Nah, sia. Nobita? Hah? Sama nih. Ma. Hei. Ganing. Eta karena mana nih, sia? Facebookannya? Entok. Hiling, ngawadul. Aing apal pan aing mana di masa depan? Hah? Udah mau ngerti mana mah pokoknya mah kade ulah nyen status alay di Facebook, mi HP aing mah. Alay teh naon? Udah mau ngerti mana mah ke geus gede bakalan hanya kalah mas ya. Jika anak ayah nanti segala di nyen status ketinggalin keren, ke geus gede mah era sih teh. Ek na naonan ulah heh. Nah apaan meh apa leun batur? Lah tengkurak era nama aing ke mun geus gede. Pokoknya mah ulah nyen status alay itu para rugu dia ken HP na. Entong ah. Ye burukan dia ken nginyem sakedeng. Nda urang mah teker muka Facebook. Dieukeun nginyeum. Hah? Astagfirullahaladzim, sia nonton kieu. Detik keneh sia teh tong nonton karariu.